baheula teh kitu. Komo ayeuna ieu mah geus eueuh. Alasan teu kadenge adan eueuh. Speaker di mana-mana, unggal masjid leres. Urang rek di sawah ka kuping, urang rek di pasar ka kuping, urang rek di kebon ka kuping. Komo lamun urang di jero imah kadenge. Di masjid lohor borowok mah ada. Allahu akbar, Allahu akbar. Izin guring menusuk adan lohor baru dak laletik bu. Budak anu sok sakola diniah kelas 3 SD, kelas 4 SD dihaja ku guru ne wayahna diajar adan. Asup ka masjid jam 12 geus borowok adan budak. Allahu akbar, Allahu akbar. Bapakna mah keur di sawah keur ngabeduk macul jeung tatanggana loba kalakah noel. Bapakna mah kana bujur bab anu lainna teh katatanggana teh dengekeun cenah si eta anak aing nu keur adan teh. Allahu akbar, Allahu akbar. Budak nu adan di bapakna mah teh kitu ari boga budak teh sina diajar ngaji sina sakola agak katatangana di sawah kata di sawah. Hayya 'alas shalah ngobrol kene nepi geus gadamat beres adan ceuk ajengan cenah ujang wayahna ulah waka koma akang cenah rek sunat heula sok cenah rek babacaan naik pujian rek shalawat sok akang cenah rek sunat heula gorowok teh budak. Ya Rabbi salli ala nabi, ya Rabbi ikfir li dhanbi, ya Rabbi tahir li qalbi. Allah ya Rabbi ati mutini. Tamat. Bapak nama teuing di mana kene? Beres komat. Anu salat teh keur ajengan jeung budak bolon keur kabeneran da keur dina waktu ngelain mah budak eta teh geus adan teh diteteangan di masjid teh eueuh da ngaranna ge budak wioskeun da budak. Anu jadi pertanyaan mah nu adan budak kolotna eueuh pertanyaan gede eta teh leres. Ida sami al adzan la yaji al jamaah. Nu adan adan nu berjamaah mah eueuh. Mata geus jadi pemandangan anu biasa. Ha ieu ulah dibiasakeun. Hari di dieu di bola cil alhamdulillah pinuh wae berjamaah teh alhamdulillah. Aya laporan ka sim guring ari ngobrol. Cenah di dieu mah kan lohor teh opat jajar. Asar 5 jajar, maghrib 6 jajar. Itu alhamdulillah. Kedah kitu. Ceuk Kanjeng Rasul deui ditambah. Iya di mana-mana aya nu adan, urang teh jawab adan teh. Tamat tapi keur katamat jawab adan teh ku urang. Geus tamat adan tuluy baca doa geus adan. Saur Kangjeng Rasul jalma nu sok ngajawab adan turuy maca doa adan halas lahu syafaati yaumal qiyamah. Salah sahiji jelema nu bakal menang syafaat kami di poe kiamat. Alhamdulillah urang mah sok ngawaler nyabunya alhamdulillah nya Bu. Nya keur di imah keur naon keur gogorengan atawa keur nonton TV aya nu adan dek sok dijawab tuluy nepikeun ka ngadoana tuluy wudu tuluy salat. Yo mah sudah adan lohor jam 12 jam 2 salat mah teh